Iya, sugan nya imah dukun teh. Bener tuh nya. Masih salah eh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana itu? Bang? Eh, oh sasahaki ya. Assalamualaikum. Kalebet, kalebet, Kang. Bisa maju seorang. Eh, ade. Geus ah. Wih, ade ini nutup sorangan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, udah. Yuk siap. Ah, itu hade neng buka sorangan, nutup sorangan. Dewek pun siapa Oh, tuh. iya. Paling dorong capek. Sorangan. Itu ya, bah, kieu. Ah, ieu mah kabeneran we. Ya priyogi ka dieu teh. Cenah saurna teh Abah bisa karaokean. Eh, karaokean. Nyareatan. Wah, ngaledek ka dieu, bah. Nyareatan. Nyareatan maksudna teh gitu. Cungurna comot gitu kali-kali mah. Paham, kasih paham. Ulah tuh cungu hiji-hiji meureun. Geus bae mah dengekeun lah bah sasadu lah maena. Kumaha jadi Maksud abdi teh bah hoyong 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 sehat, hoyong naon ngaranna teh. Yang beunghar lah segala rupana itu ieu hoyong Geus kabaca ku abah mah nu sukses kari lah mah. pokona mah Ya. intina mah kitu bah. Jadi nu intina hayang naon heula tah. Hayang naik daun abdi mah pada abdi teh nuju berkarir ieu teh Naik bah. daun teh beken kos kitu. Heeh. Beken bahasa eta teh beken deui. Beken bahasa ieu bahasa abah eta. Bahasa abah. Bahasa leuweung. Heeh, yang beken bah, yang Terkenal. terkenal lah gitu bah. Bisa tuh bah yang naik daun lah yang Bisa. terkenal gitu. Cicing beureum beureum. Bener ya? Beureum beureum. Sok. Mursia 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 pasti aya. Yuk. Cing. Buka panon sia sabari nyebut slebew 3 kali. Lek meow, lek meow, lek meow. Tempo ka handap maneh. Eh, lain maksudnya lain naik daun kieu bah. Ah, Terus iya mah. Beken terkenal maksudnya teh. Eh, lain daun naik daun Tadi daun ngomong gitu ya, kieu. naik daun. Ih, salah bah. Aduh, anjing. Cicing cicing ayeuna. Ya saya ulah-ulah ieu lah. Eh nama orang hayang menta awewe bah. Awewe. Heeh, awewe. Hayang awewe nya ayeuna mah. Gampang eta mah, bisa. Awewe zaman ayeuna, awewe zaman ayeuna. Hadir. Hadir. Sok ayeuna mah urang lalaunan buka panon sabari nempo ka kenca maneh heuh. Nya. Lalaunan tapi nya sing kaburu hiber awewena. Atuh mah teuing bah eta. Jadi ka urang kieu nih. Waduh, salah deui wae. Eh, Salah, salah. Ah, geuleuh. Ah, ganti bah, ganti bah, ganti bah. Bah nu bener atuh ah mah teh salah wae mantra teh. Terus ayeuna hayang naon deui? Melum keur tadina eueuh orderan teh nih. Hayang mobil mah geus lah terbalik wae. Yang naik daun-daun naik naik. Peureum deui ayeuna mah. Gas. Ayeuna hayang mobilnya. Sok ayeuna peureum deui. Peureum deui ayeuna mah. Oh, mobil. Gede. Sok buka lalaunan deui panon maneh. Hayang mobil warna beureum bacaana kop lamot. Aduh. Ieu mah jang budak atuh bah jang budak ieu teh. Aduh ngomongna hayang mobil. Ieu mobil teh maksudna mobil beneran, ieu mah jang budak. Ah, terbalik mah dukun teh. Ah, atuh kumaha atuh bah yang salah wae teh tadi. Lain Ah, mentakna tobat heula geura gampang we kan nu kieu mah. Tobat mah orang sabaraha kali sholat tobat mah, sholat tahajud segala rupa itu ieu tinggal syariat. Urang keur tunuh ya teh sebenarnya mah jadiin ke fokus. Obatin bacot lah, geus dikeun eta bacot ka lah, yang samping. Kira-kira. Oh coba teteh tuh ah Mungkin aing mah geus. terus gua eta tadi Di dukun salah. Eh di dukun tidak. Wah, mah. Yo, hebat tuh. Bacot we itu kali ngalir ngidul. Nyaru bos. Urang teh Awas, bos. awas. Urang di belah mana bos? Ini dia bos. Modal geus ngide gitu lah. Bos. Ya bos. Ma, enak ma, enak. Ulah emak tuh. Oh, salah. Bah, kumaha enak mah, Bah? Yang motor ieu teh jang gawe, jang lelempangan ya. Kumaha? Mantra nu kamari deui mah ya. Sok. Anu kining-kining kuang-kuang teh nya. Kudu apal ieu mah sakali ge. Mun teu apa moal kawujud. Yo. Sok apalkeun. Kining-kining kuang-kuang. Kining kuang-kuang. Peso raut pangsekeutna. Peso raut pangsekeutna. Nini nini eukeun ngisang. Nini nini eukeun ngisang. Kapaut bulu pengpelanganna. Kapaut bulu pengpelanganna. Tah eta kitu nya pokona mah apalkeun bari beureum eta mah jadi pokona eta motor. Hayang motor naon? Naon we lah nu penting mah sama. Wah, abah dibere motor Beat. Pokona mah sok. Sok geus sok beureum. Geus nu nya bisa. Karena sia jago tangkurak mah ku aing lah. Kumaha teh kudu? Goblok sia teh. Ini ini. Wah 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 wah. Oli mah. Wah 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 wah. Kining kining kuang kuang. Kining kining kuang kuang. Peso raut pangsekeut. Pangsekeut. Nini nini keur ngisang kapaut bulu pengpelangan. Bener bah. Bah. Ieu mah. Alhamdulillah. Emang geus atuh langsungnya saya. Ieu mah ieu jang ieu jang jang ini doang kita. Mah hampura we nya nya. Ieu mah ku saya langsung we ieu mah. Ieu bawalah atuh nuhun pisan nya banyak. Enggak, assalamualaikum. Goblok nyaho kitu. Aing atuh nyen mantra teh. Aing urang we aya nyieun atuh. Hah? Nyieunkeun urang. Aing naon? Motor.